Dongeng bahasa Sunda Sikabayan Nyapih Nu Pasea. Dina hiji lembur aya nu hajat. Sanggeus ondangan bubar ditepas aya keneh limaan anu keur parasea maranehna parebut bakakak hayam. Nu limaan teh lurah pamajikanana anakna duaan jeung tua kampung. Sarerea pada hayang menang bagean panggedena. Keur parasea kitu lar Sikabayan ngaliwat cek lurah. Tah, kabeneran aya Sikabayan. Ka dieu Kabayan. Cing, pangbagikeun ieu kalimaan. Sing adil nya. Hade ai percaya mah ka kuring. Cek si bakakak teh dicekel. Sikabayan yang hareup ka lurah bari pok ngomong. Ieu huluna bagian palurah. Kudu ditarima da palurah teh jadi kapala. Ari ieu keur ibu. Bari sok mikeun tungir ka Nyi Lurah. Ibu mah kudu nurut ka Bapak Lurah. Nu matak dibere tungir. Lantaran tungir nu nundurkeun hulu. Cekerna duanana bagian tua kampung. Da cenah tukang angkag ingkig dititahan ku lurah. Ari jangjangna dibikeun ka anak lurah sabelah sewang. Pajar teh ameh lalampar. Ari geus galede tinggal awakna ngaguruntul. Cek Sikabayan. Tah ayeuna tinggal awakna. Galatak kulutuk teu walakaya. Teu bisa ingkah, teu bisa meta. Mun jelema mah jelema bodo. Ari anu bodo teh nya kuring. Jadi ieu mah bagian kuring anu bodo. Bari ngomong kitu leos wae Sikabayan indit. Awak hayam dibungkus ku daun cau. Cek dina hatena. Mun unggal poe aya nu parebut bakakak, meureun aing seubeuh. Nu limaan bati olohok menjo Sikabayan ngabengbeos.